Gusti teuing asa geus raripuh ieu teh kahirupan di lemur teh. Soak Gusti teuing heuh anak nyiksa wae ka kolot. Belan unyam-inyam ka kosipa ka ditu ka mana wae anggar kolot deui anu liurna mah. Sedengkeun jadi kolot teu boga pakasaban sama sekali di lemur. Kudu ka mana atuh neangan pirejekieun. Arek janji ini teh sugan-sugan papangi jeung batur. Ari ngobrol jeung batur mah sugan rada puyar kasusah dina sirah. Allahu Akbar. Tolong. Nya. Sara anu minta tulung yeuh. Di mana isara dihareupeun ieu teh? Aduh, Saha? Sora eta saha? aduh, weuing Sahman. Oh, Sahman. Cik tulungan mah. Aduh. Oh, man, kana itu mentangna mah. Jang, aduh. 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 Sahman. Kumaha Sahman sok? Kana itu. Kana itu. Bener atuh. Aduh, Sok, tarsikin. sok kana itu. Aduh. Aduh. Kunaon atuh Sahman sia teh? Lempang teh balanga. Polotot tamu sia makalah kana balong. Kunaon atuh sia teh kunaon? Puguh, Kang ieu teh. Heueuh, meureun ke rumah jelema bolor. Katamah-tamah loba pamikiraneun. Gusti Allah, daruas mah lamun pek akang beneran bakal ripuh, bakal nu ieu Kang. Bakal nu nulungan mata heueuh nuhun Kang beneran heueuh. Allahu Akbar ripuh Kang. Kan bae lumayan we ku ieu teh dasar wa aing teh kadeuleu. Mata ke Kang ieu teh beneran heueuh keur malaweung. Konsentrasi meureun hilang pamikiran teh ieu teh. Kunaon deui atuh? Kang Saryeut tadi imah teh gara-gara anak. Kunaon deui eta anak? Aduh, loba hutang Kang. Lamun kudu dicaritakeun mah sakitu kolot sakieu buktina kolot eueuh kaboga. Anger kolot deui Kang anu mikiran mah Gusti. Heuh, keun sing sabar. Ya nama orang tamah etakeun mah urang ngaleungitkeun kasusah, urang udud we hayang udud hayang. Hayang Kang mah teh karipuh, itu anger we. Tak kosipa mah kolot deui Kang anu nyetoran. Heuh, keun. Soak anu jadi anak. Sing sabar lah. Allahu Akbar. Ayo ka itu. Hayang udud Kang, mana udud teh Kang? Engke di ditu udud Bang. Engke di ditu. Yap atuh geura nangtung yap. Hayu Kang. Aduh, ke itu aing mana Kang? Mana itu teh Kang? Naon ieu? Oh, ain tongkat Arab eta mah ain. Bener gonyal. Yap. Itu mana Kang itu teh? Iya tah. Oh. Ya. Aduh.
Gusti Allah, hek tiris ongkoh, itu Kang euy. Siap, nam tadi dulu. Mana itu jalannya, Mang? Kela di ditu ududna dihareup. Yang udut tuh kuat ciri. Bangun ya aing. Mana itu ya, Bang? Allah. Ada jelema teu neuleuh, Gusti. Teuing sia-sia teuing mana? Dasar jalan waktu. Aduh, Gusti. Sayang udut teu kuat, sayang minum, itu haus. Aduh. Gusti. Ya pedi dia ngadelukna di dia ya. Di mana tuh Di itu? dia ududna ya kocan sing seueuh lah. Hayang nginum, itu hayang udud teu kuat. Oh, Aduh. kela. Kayak orang daugan. Heueuh nya. Sok. Diuk. Aduh. Aya ripu. Ada jeli-jeli mata neuleuh. Gusti. Cek mana itu udud teh? Udud. Rokok hal mataru ini naon itu sok dijentena cariang teh. Aduh. Kuat Kang, ngalah daugan haus teu kuat haus. Gampang masalah daugan mah. Eta hayang nu ditanyakeun teh. Naeun permasalahanana matak jang sahman teh kot aprak-aprakan kieu eta. Lah, teu nyaho Kang, matak udah asa serius, teu mikiran kahirupan. Kot sarieutna kitu atuh sige. Anu jadi anak Kang, Allahu Akbar. Heueuh keur mah kolot pantar kieu. Bari tenempo meureunna. Kalakah heueuh loba hutang, rantuy, anggar ka kolot deui anu milu mikiranna mah. Da memang heueuh kitu. Karasa ku sorangan anger we kolot anu usaha nama anu kot bebeakan dug hulu pet nyawa. Udah Kang bayangkeun sok. Heueuh. Uing teh tara aya gawe, heueuh anak. Kalakah heueuh nginyeum ka rentenir. Ka kosipa, heueuh, sedangkeun eta teh kudu ditaur, anggar kolot deui, kudu ka mana atuh Kang urang teh usaha teh Gusti, tinggal saripuh kuring teh di lembur teh Kang. Lain euy aya bejana cenah. Kumaha tuh urang teh lamun urang ka kota atuh? Tah. Kumaha? Siap teu mun ka kota? Kela Kang, kana naon Kang digawe teh di kota teh? Yo, soal ka kota mah gampang pokona mah. Aya nu ngabejaan cenah urang ngajait. Tah, lamun mau ngajait mah jadi kana urang jadi nyupiran beca cenah. Goblok maneh mah Kang. Geus puguh aing teh henteu neuleuh kalakah dititah ngajait atawa jadi tukang beca. Sarua jeung ngahinakeun ka aing akang mah. Mana itu jelema teh? Kang? Lain ieu mah. Nyali wae eta mah. Bedul. Heeh. Kok aing teh sarua jeung sia teu neuleuh. Heeh nya Kang. Rek buburuh kumaha tur kieu nya? Heeh tah gitu. Cik atuh Kang, sugan aya peluang di tinu sejen. Naon pigawean jang urang teh gitu tah. Tah cenah aya ngabejaan urang ka pabrik. Di pabrik mah urang naon gawe urang malah? Tah. Lamun ka pabrik Pak nya Kang meureun asa rada panuju gitu sugan we gitu teh urang teh heueuh kuat-kuat mangulan semen meureun atawa mangulan enog meureun di pabrik mah gitu sugan laku gitu sugan gitu. Urang mimilikan we lah kumaha jaga lah. Heeh kan Kang lah urang bejakeun deui we Kang nya ka anu ngabejaan ka akang sugan gitu tah heueuh da geus riweuh teuing Kang hirup di lembur teh Allahu Akbar. Sarua jeung kuring dah sarua. Sok we Kang sing resminya ka anu ngajak ka akang teh uing gitu arek nu digawe Kang ka kota. Siap lah. Ngan enak mah hayang nginum Kang itu teu kuat ieu haus. Gampang lah urang ngala daugan mekeun uing nu naek na malah. Sok cikna ngantang ka daugan atuh Kang. Sugan we aya di dieu teh yeuh. Urang cacapa lah urang teangan ku urang geura lah pabari kalapam. Keun lah uing urang ngala daugan mah. Tapi kade ilikannya bisa anu bogana. Goblok arek ngilikan kumaha? Geus puguh aing teh henteu neuleuh. Urang teh nya teu nareuleuh. Teu neuleuh geus puguh aing teh. Kang, Kang. Cicing di dieu nya sia mah nya. Sok. Kan uing nu naek mah naek. Sok. Kana dieu deui wae geus salahan Kang. Ampura. Kang. Kade bari ala jenu kolotna mumpung mahal Kang. Goblok sia mah. Rek nyaho nu asakna kumaha sarua aing teu neuleuh sia mah goblok pisan ka aing teh.
hiji geuningan. Sok kayak ngala dua mang. Ngala dua ngala hiji sewang. Ulangan saukur hiji ngala daogan teh. Bucat euy. Tapi pangset euy. Kolot euy. Kolot. Pangset da ieu teh. Tulung. Tulung. Anu minta tulung euy. Aing rag-rag euy. Kang. Rag-rag. Di mana, Kang? Aduh. Di dia euy. Halo, aku Kang. Di mana? Di dia. Aduh. Bang, Eh. naon akang teh rag-ragnya? Rag-rag euy aing dekot sakiihna. Aduh. Kiihnya, Kang. Kiih sakiihna teh buat baras ripuh anjir citeuneut. Buah anu ku aing dia diletakan teh atuh ciki, sugan teh kalapa kolot. Ada teu nyaho aing ada teu neuleuh teu ka mana bieu teh hanyang hareupna teh. Aduh, Gusti, Kang. Teu kunaon ieu cangkeng, Kang. Henteu lumayan sakieu malah. Heeh, cik urang betot, Kang, meusan, Kang. Sok. Urang rada benerkeun. Salahan sahman. Ieu mah geunyal di wae ieu. Aduh. Heeh. Aing gumrang gamreng asa geus lila euy teh ka kebon teh bari rek ngalo kalapa kemudian we ayaan. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Duh, aing ha. Asa jeung aya hilu di tegur ayap-ayap ana teu aing ha. Babating balik ngarek kalong kalapa aing teh teh. Hei, ngasa pageblug euy. Ban maling kalapa ieu teh ha. Halo. Ban maling kalapa ieu teh cara pageblug aing. Ke mana ieu teh teh di mana aing ha? Oh, jika itu euy. Buah-buah eta anu sok maling kalapa buah eta teh. Samperkeun ku aing ayeuna. Iya, geuning anu sok Mana, maling Kang? kalapa Anu nyeri teh. teh, Kang. Hoi. Sia aya nu sok kanyahoan nu sok maling kalapa aing teh nya. Kang, saha eta, Kang? Nolo ka aing ka dieu. Bonu bogana, Kang. Teuing manteng saeuy. Paingan kalapa aing sok aya nu malingan wae. Sok dititah di ala tapi tara ngaduitan berarti iya nu sok malingan teh nya. Daogan ongkos. Dauganana cai sok aya nu ngalaan sarua. Dari duitna tara mere. Berarti sia nya ieu. Biang kerokna ieu kapangi ayeuna mah ku aing lah. Sok mali hebat teh dicacag lah ku aing ayeuna mah. Kela, Kang, kela. Kang, kela. Ieu teh Sok ngomong kalau uyup ayap gitu sia teh ha. ieu teh akang teh murah, Kang bete. Ridokeun meureun hayang daogan, Kang hiji. Murah kunahan akibatna. Masalahna ieu kumaha? Panaikan daogan, Kang, marumasa kuring teh haus, hayang nginum, Kang, kuring teh. Lain malingnya. Mere teh manaon we disebutna ku Akang. Ridokeun we, Kang. Ridokeun. Tah ieu nu sok malingan kalapa aing teh ha. Hei, aing teu tahan nafsu yeuh. Ku aing rek dibawa ka desa sia teh duanana oge ha. Aing teu kuat nafsu yeuh. Sia teh ha. Teu paduli sia teh heula aing ayeuna mah. Ya, perang ini ka desa sia teh ha. Kumaha, Kang? Iya, ini duanana. Ampun, Kang. Iya. Kela. Ampun, Kang. Sia teh kalaku bieup aya panu sejen ha. Ampun, Kang. Iya, ka dieu ulah ampun-ampunan, melo. Sia teh pura-pura teu neuleuh meureunnya. Leumpang sia teh ha. Harare teh pisan deui nya. Cing. Mana ieu teh? Mobil aya mana sia teh liap. Ya lah cicing heula di dia ya. Cicing. Aing rek numpang ka gerbang. Nah, cedok sia teh ha. Sia teh ha. Eta hukuman janjal mah anu sok maralik ya. Naon, Lang? Tuh, nu
sok maralingan kalapa teh kapangi aya nama. Di aing beak, babakan eueuh. Eta jalur teh. Cicak wae. Puasna aing saha? Nu ceret ka aing atuh.